Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun sim kuring muji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Sim kuring bade nyarioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna. Bro dijuru, bro dipanto, ngalayah di tengah imah. Ai jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Masnun. Ai Ki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala sagede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun ieu Ki Narilan teh sareng Nyi Masnun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Ki Narilan sering pisan gugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, nafilatan laka. Asa ayyab asaka rabbuka maqamam mahmuda. Saha nu hudang ti peuting patahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun. Anu geus bararongkok ieu teh. Ari putrana aya 11 istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Ngaranna anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae, sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan wengi teu aya deui anu diemut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana Ki Narilan ngalamun mah beurang peuting. Kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat. Ngan ditingali syariatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok. Yuswana parantos 115 tahun. Nya Ki Narilan teh bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki. Jeung hayang boga anak lalaki teh anu soleh, anu bisa nyalametkeun ka indung bapa ti dunya sampai ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu soleh teh bahaya, cek Ki Narilan ieu Ki Masnun, Nyi Masnun. Heueuh, kumaha atuh cek Ki Masnun. Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namung teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna. Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh. Na mungu syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh cek Ki Narilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu soleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu soleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we ayeuna mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nyuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu we. Cing kumaha ayeuna pandangan Nyi Masnun? Da ngaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh. Da sakitu nu geus kabongkokanana. Paladirin ieu teh Ki Narilan aya rancana rek nikah deui. Dedeh teuing ye Nyi Masnun guling gasahan beurang peuting ku embung aing diwayuh ku embung. Geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cing ngukur maneh era. Awak mah geus bongkok. Pisah sapirakuna atuh. Ieu Nyi Masnun keukeuh ku embung da geus kolot era ka batur. Ki Narilan keukeuh sebab hayang boga anak anu soleh, hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat. Nyi Masnun keukeuh ku embung diwayuh. Anu akhirna ieu Nyi Masnun usaha sateker tanaga. Manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji. Menta diilik ieu teh patuanganana, menta disangsurkeun. Nya neangan dukun, neangan amu paraji, barang kapendak amu paraji, assalamualaikum. Waalaikumsalam Gusti, ma arek ka mana? Kieu cenah ma teh nyai, coba pangnyangsurkeun pianakan. Ieu emak jeung pangnempokeun sugan ai maneh mah bubuhan. Itu naha ieu emak teh bakal deui ieu teh gaduhan gaduh putra naha moal ieu teh emak ieu. Aduh anu sakieu bongkokna nya emak. Ai kitu kumaha di ieu teh coba pangilikeun. Barang disangsulkeun ku eta dukun ku paraji teh aduh nini pianakan nini teh aya keneh. Namungan hiji deui aya keneh ngan hiji deui. Eta Nyi Masnun bungah bungah anu amar watasuta. Gusti lamun bener mah aya keneh kira-kira na ya awewe lalaki nyai. Duka rupa-rupa nama cenah pianakan teh lalaki cenah nini. Heueuh deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh. Ieu bungah nini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ja isin ieu. Artina si aki make hayang boga anak lalaki. Teras para saderek. Ye Nyi Masnun teh laporan ka si aki. Aki naon Nyi Masnun? Kieu ulah waka nyandung ieu heula ieu. Ieu urang ge aya keneh pianakan wayana we sing sobarnya. Pira ku maneh geus bongkok kudu anakan deui. Ih pan Allah mah kawasa. Geuranya ieu aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang boga anak lalaki. Coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu cek aku. Tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok. Nah anjeun teu eta ngeunah ngangandung budak geus bongkok kitu teu era. Ah henteu. Teu teu gore teu era cenah kuring mah. Eta sinininya 115 tahun jelas tetela mareuneuh deui. Eta jalma kabeh pada bingung, pada bengong, eta nini-nini geus bongkok make reuneuh deui. Jadi reuneuh deui mencenut deui. Ngan henteu make longres mah teh si nini. Lamun make longres meureun kos lauk kos urang nogan. Nya bengkung nya reuneuh. Tah eta Nyi Masnun teh jadi reuneuh deui. Waduh, si aki bungah bener nih atuh ai kitu mah euy. Bungah, bungah anu Amarwata Suta. Yeuh ku hayang boga anak anu soleh, ti peuting sok hudang nedak-nedak kanu kawasa. Senin Kemis Nyi Masnun ngan puasa bae. Ku hoyong kagungan putra anu soleh, jeung muga-muga kahoyong si aki dikabul da hoyong pamegat kagungan putra teh. Anu akhirna barang sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, barang dugi ka 9 bulan. Aduh Gusti, bener mah sok kumaha urang enogan. Eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geura. Keur mah geus bongkok katamah reuneuh. Rek make samping atuh kos naon buah. Hees ngan garalang gorolong we teh sinin. Nek hees nangkarak nunggul kos unggulan keusik. Nyangigir nyeri asa nulak rek nangkuban sieun betus. Ah geus eueuh ngeunahna. Tah ieu si nini barang geus reuneuh 9 bulan kitu si aki teh pokna kieu ngomong teh. Nini yeuh tatangga panggil saksian nya aki. Saksian kumaha? Yeuh. Aki gaduh nazar. Lamun bener anak aki lalaki ku aki rek dipasantrenkeun ka mazhab wetan, ka kaopat mazhab nek dipasantrenkeun cenah ku aki. Jeung lamun bener nepi ka labah soleh bisa ngaji nazar ya aki rek ngubur maneh saumur cau amon asak itu nek ngubur maneh saumur cau amon. Tah kitu geus aki teh nazar nek ngubur maneh di luhurna pelakan tangkal cau amon kitu. Tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui kakarak aki gali diok kari. Eta nazar abot amat eta si aki. Lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si aki nek ngubur maneh saumur cau amon. Gusti ya moal kaduhung urang omongan sok samarangan bae. Cing eta janji teh ka saha teh? Ka Allah. Sumuhun ceuk Inarilan. Nah eta teh moal kaduhung engke kumaha ngalaksanakeunana. Geus tiduh teu bisa dilatak deui cenah nini. Itu al wa'du dainun ai hutang teh kudu dibayar. Paladirin teu sangka ieu si nini culuk kana waktu ninggang kana mangsa bereset ngalahirkeun bener anakna lalaki. Jeung kasep duh eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit. Tah anu mawi si aki teh bungah bungah anu Amarwata Suta seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Kagungan putra pameget cuplak puseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanana teh. Bahrudin. Eta Bahrudin teh teras barang beuki ageng ditatap diusap we ku Nyi Masnun. Manehanana nyangkin ageng manyangkin ageng. Barang para saderek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun para saderek. Sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah, lamun di sakola bagian SD meureun kelas 1. Terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh. Anu salajengna dugi ka sanawiyahna dugi ka PGA-na mun cara ayeuna mah dugi ka ayeuna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes nya geus kitu anu kalintang ngaosna timu anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek dipasantrenkeun. Rek dipasantrenkeun ka opat mazhab. Eta Bahrudin mawadirnarna oge pala saderek ka pasantren. Pohara sabaraha karung boa eta mawa dinar. Waduh, duit anu sakitu poharana. Teras ka mana ieu Bahrudin tadi pasantrenkeunana? Ka kulon. Kana bagian ilmu nahu. Jadi Badrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunna keur ngaos bagian ilmu nahu. Bangsa kitab Amil Jurumiyah oge kitab Syaraf Alfiyah Imriti Mulhat Usmuni Fatul Jalil Mugdil Labid Syekholid Sujur Kaprawi Mutamimah Kawakib bagian ilmu nahu diaos ku Bahrudin. Asal wengi hudang ti peuting Allahu Akbar salat tahajud. Beres salat tahajud si beungeut ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu mangfaat. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqinul agyan wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil atam wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdali. Ta eta didinya Bahrudin teh ngear we keur ngaos tina bagian ilmu nahu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayat. Saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katang katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayat kudu kawetan jang masantren. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin tetep pala sadere terus hayang masantren ka palih wetan. Nya eta Bahrudin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Baidowi, Tantowi, tafsir Khazin, tafsir Jamal, Madroki, Tanjir, Hanafi, Kaisir. Di Aos bagian hadis Daqaiq, Duratun Nasihin, Duratul Waidin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajrus Soreh, Irsyadul Ibad, Qurtubi, Baituniyah, Fajar Islam, Uspuri, Majalis Saniyah, Zohar Tauhid, Badrul Munir, Durusaman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kumal. Eta Bahrudin aya di wetan pala salirik. Eta Bahrudin teh getol taya inggana masantren ti peuting tara sare istuni ngamal bae. Allahumma sholli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atil yaqil agyan wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-ahyan adadani amilahi wa ibtali. Allahumma salli ala nuril anwar wa asril asrar wa atil yaqil agyan wa miftahi babin yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-ahyar adadani amilahi wa ibdali. Eta teh anjeunna Bahrudin teh asal wengi gugah. Anu akhirna ieu Bahrudin parantos sakian puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahrudin teh anu kalintang pinterna. Cek Bahrudin ayeuna abdi hoyong ngalap deui kapalih kalen kana ilmu usul nya kasep cing kapalih kalen. Anjeun di dieu teh parantos sakian tahun pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat timu ayeuna cik bagian ilmu usul ja. Eta bagian usul kitab Warokot, Jamu Jawami, Mugdi Muhtad, Umul Barohin, Tijan, Sansiah, Johar Tauhid, Itkan, Fatawiyah, Hadisiyah diaos we eta anjeun. Sajabati usul anjeunanana bagian ilmu fikihna kitab Sarasitin, Bohriyad, Taqrib, Fathul Muin, Toseh, Bajuri, Kifayatul Ahyar, Ikna, Bujermi Ikna, Fathul Wahab, Bujermi Fathul Wahab, Jawajir, Bapagol, Mihayatu Zain, Mihayatu Ibnu Asir, Minhaji Tolibin, I'anatu Tolibin, Al-Um Tufah, Umdatus Salik, Majmu'ul Mutun, Fathul Jawad, Busrul Qarib, Sifatus Saja, Sulam Munajat, Durul Mansur, Asbah wa Nadair, Kastolani, Mahali, Matori. Jadi anjeunna teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih sadayana ku Bahrudin eta diaos. Sapeuting mangiar bae manehanana ngaca sholawat bae. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabil ahyar adatani amilahi wa ifdoli. Tah lami deui dina bagian ilmu tasawuf na eta di mazhab galer. Para saderek sadaya anu akhirna ieu Bahrudin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf. Saur mama ajengan jang anjeun tina bagian usul alhamdulillah parantos timu. Lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya. Didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Basar cig ka ditu. Pala saderek ya Bahrudin mungkur deui mati pasantren. Anjeunna teh menuju ka palih kidul hoyong ngalap ilmu bagian tasawuf. Anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah, Minhajul Abidin, Hikam, Wasiatul Mustafa, Ihya Ulumuddin, Tambihul Mumtarin, Tambihul Ghafilin, Syarah Ihya Al-Ibtihab, Nasaidiniyah, Nasahil Ibad, Hidayatus Salikin, Salamut Taufik. Ieu bagian tasawuf. Tah jadi manehanana teh Pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf leumpang nyaeta ngidul ka mama ajengan Abdul Basar anu aya di palih kidul hiji pasantren istu bagian ilmu tasawuf. Anu akhirna para saderek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam. Saur Bahrudin abdi hapunten dupi ajengan aya alhamdulillah aya teras eta Bahrudin pala saderek lebat ka halaman mama ajengan. Mama ajengan weruh sadurunge winara awas dina batina terangan ka ieu ngaran Bahrudin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Teras Bahrudin nyeta ngaos bagian tasawuf para saderek menang sabaraha tahun ieu Bahrudin teh menang 2 tahun. Jadi berang peuting anjeunna ngan ngaos bae sumawona lamun wengi. Anu akhirna dugi kalabah seet eta eta ilmu ulama. Ulama anu kasebut Abdul Basar. Nyaeta Bahrudin anu teu kinten pinterna pasegi dina elmuna. Eta Bahrudin anu pasegi elmuna sadayana elmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Basar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimilik ku Bahrudin. Alhamdulillah ieu Bahrudin siang ngaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa. Anu akhirna ieu Bahrudin dugi kalabah ngagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsana. Anu salajengna ieu Bahrudin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna. Ieu surat nandakeun ti hiji malaikat, malah cek eta riwayat ti malaikat Jibril. Basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahrudin, geus disayagikeun surga ngan hanjakal hanjakal bapa anjeun teh boga hutang alwa'du dainun ari janji teh hutang. Tah kitu hutang naon bapa anjeun? Nyaeta nuju ka kandungan anjeun. Nagar bapa anjeun arek ngubur maneh. Lamun hayang salamet Bahrudin geura laksanakeun. Nagar bapa anjeun ulah ngabohong. Tah anjeun tegas jadi ulama ngan salah saeutik. Lamun anjeun ilmu hayang mangfaat, lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang, tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nyenak surat. Tengah peuting gejelig eta surat, aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dilaksanakeun. Anu akhirna kumaha ieu Bahrudin? Enjingna permios ka mama ajengan bade mulih. Mama abdi teh ngadeuheus ka mama. Anu saleresna abdi teh hoyong mulih. Aya naon kaseh? Abdi teu kedah nyarios naon-naon mama. Aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes. Mangga atuh saur mama ajengan kasep ai rek mulih mah. Teras eta Bahrudin teh mulih nya sapanjang jalan mikiran ieu surat si horeng bapa aing teh gaduh panagaran nek ngubur maneh salama cau amon teu acan asa ulah wakadigan. Allahumma shalli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqil aghyar wa miftahi babil yashan Sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil afan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Barang dong kapal saderek assalamualaikum waalaikumsalam. Bapana ge geus ampir tetenget kanu jadi anak. Saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin. Ngan abdi bingung mama, Gusti. Yeuh kabeh pada maroro, pada maroro, pada maroro. Ngan bingung abdi teh. Bingung naon kasep? Alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ye ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun. Ngalaksanakeun naon uja? Mama sanes mama teh gaduh naga. Ma cing tah ieu surat baca ku mama dugi ka kieu modelna ieu surat. Cing mangga ma ieu surat ti mana cing? Pala selere kinarilan barang ningali kana eta surat. Aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nyuratan pohara. Ieu surat ti alam goib. Lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama. Bahaya. Ieu surat langsung ti alam goib. Teras ayeuna bapa rek ngalaksanakeun teu naon-naon kasep ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir, pala putrana dikumpulkeun. Gusti mika sedih mika deudeuh aki narilan rek ngubur maneh pala sadedek sadaya. Dulur-dulurna dipanggil sadayana. Kumaha ieu kinarilan teh? Kumaha atuh? Damani sedih anu teu kinten sedihna. Gusti pika sediheun. Ye kinarilan rek dikubur anu sakitu lamina madeudeuh teuing. Teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana. Teras Bahrudin nyuhunkeun pang nyuhunkeun pang dibacakeun surat Inna Anzalna 5000 kali. Dulur-dulur ka guru boh kasadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh ayeuna prak dikubur abdi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat Inna Anzalna 5000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat Inna Anzalna anu kurang leuwih 5000. Teras dikubur pala sederek kinarilan teh nya dipelakan tangkal cau Ambon. Gusti sedih sadayana sedih. Para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabeh sedih. Ngalingkeun ieu pitutur ka sakabeh madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur. Tah para sadere kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur eta di jero kubur kumaha para sadere. Kinarilan ayeuna geus aya di jero kubur kumaha Mungkar wa Nakir anu datang kumaha pala sadere ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat Mungkar wa Nakir, malaikat Basar Mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang, teu aya enyap, teu aya naon, kitu pala saderek kekawasaan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titi jalan titinggalian kinarilan. Waduh, anu pohara kacida anehna, kacida hebatna di jero eta kubur. Sebab anu ngabingbing nyaeta malaikat Basar Mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer bae ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun di lempangan mah ku eta lamun di lempangan ku budak cenah lalakon 100 tahun. Lamun di lempangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wauh. Ka eta jalma teh horeng bibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robi, eta geuningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan bi keur naon? Ya ari maneh iraha ka dieu? Ah kuring mah kitu ulin we cek kinarilan ka dieu sote. Iih ari bibi teh kunaon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena mani teu eureun-eureun. Kieu narilan bibi teh boga dosa kasalaki boga dosa. Boga dosa naon bibi? Kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ieu bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah paeh empang nu sakitu gedena. Pangbejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teh merek kobokan. Tah nu mentak ibu-ibu sing hade eta lamun masihan dahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting. Ulah ieu mah lalaki kokobok urut nginum we dikecek-kecek kana piring urut dahar. Laju elap ge eueuh ngacung ge kos jelema nyetop mobil. Nek ngelap kana hardeng nyaah, kana spray nyaah, nungtungna mah kedowak we kana elap cap baheula bitis diparake elap. Tah jaman ayeuna kitu geus labola laki otomatis marawa elap sorangan. Tah anu matak eta teh ngurilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan. Teras kinarilan kapanggih deui, ha? Jeung anu gede huluna. Eta huluna gede. Meuni sagede gunung eta huluna, ai awakna mah leutik. Kitu. Barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu, sehoreng eta jelema adigung adiguna. Jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun. Tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena. Teras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna. Eta beuteung gede amat mani sagede gunung mamani nyempluk. Ari kana beungeutna mah kinarilan asa-asa wau palasadere. Aduh, ieu pohara itu beuteung kunaon teh beuteung. Aduh, cenah kuring teh boga dosa kinarilan, dosa naon? Kuring teh sok ngadaangan barang nu haram, barang nu mabok-mabok, minuman-minuman, jeung kuring teh sok timbul syirik pidi ka batur. Kitu sok neluh malah cenah kuring teh ka batur, wow bahaya. Beuteung nepi ka gede, kapendak ku kinarilan. Pangbejakeun ka sadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu. Tah ceken eta si jalma teh ka kinarilan. Teras manggih deui anu seungit pohara seungitna. Naon cek kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing. Masya Allah maning ada lingding seungit teh naon barang ditingali ku kinarilan. Aya panto anu alus pisan sareng aya lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jeung aya merek surga. Barang seungit ditingali aya panto aya ma aya lapad la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dinya eta teh aya merek surga. Teras kinarilan ngomong kieu kinarilan teh, hayang amat ka surga. Barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga, aya anu ngajawab, atuh acan waktuna anjeun mah. Can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula, saurna kaula Jibril. Narilan ieu buah kholdi ieu dibere ku kaula anjeun dua siki dua hiji jeung rahayat anjeun nu hiji jeung anjeun. Anu hiji keur rahayat anjeun nu hiji keur kinarilan. Nyaeta kinarilan teh dipasihan buah kholdi. Ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat. Anu akhirna ieu teh pala saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir. Jadi hanteu katingali ku sadayana oge. Anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah Kinarilan teh asa ku anyar keneh dah pala saderek. Ieu si cau Amon teh geus asa. Cau Amon geus asak. Pala hadirain keur digarali we sebab janji di mana cau Amon geus asa, janji kinarilan kudu digali. Kinarilan dihapit ku malaikat basar mubasir. Moal aya nu ningalieun terkecuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf. Moal aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan lamun lain ku ulama anu tadi teh Abdul Basar ahli tasawuf. Nyaeta para saderek Ki Basar. Nyata eta Ki Basar ngan anjeun kapipir imah. Barang dikali para saderek eta si kuburan sama sakali teu aya. Atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana. Padahal kinarilan aya. Teu aya anu ningalieun ka kinarilan iwal ti Ki Abdul Basar. Kinarilan teh kapipir jalana terus asup ka imah. Saur Ki Abdul Basar dulur-dulur sing tenang, sing tenang. Ayo geura sarolat bae ka masjid. Sanajan i kuburan kosong tenang, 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 tenang cek Ki Abdul Basar. Rataliba dunya wa intala umruhu wa nala mina dunya sururun wa an'ama. Kabanin mana bunya naupa aqamahu fala amas tawa maqad banahu tahadama. Nyalingkeun ya pitutur kasakabeh madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur. Sabab urang bakal mati nyawa dipunut ku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masing ku mati. Sarolat ahli-ahlina tetangga-tetanggana kosong eta kuburan sajabat ti Ka Abdul Basar anu ningali koloyorna kinarilan lebet ka kamar. Kadung kaliwat langkung hanteu nyembah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah. Saha anu ngahormat batur-batur kabeh sarolat pala putrana ge sadana salat Ki Abdul Basar anu ngajemput kinarilan nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar. Tidinya nyawa papisah dicabut ku malaikat harita ganti ngaranna ngaran asal mah hanteu neulah. Sing getol aribadah dulu-dulu sing getol sarolat kadul mayit eta kasebutna Dilayatku ahli-ahlina kumpul kabeh pamilina anu deukeut maka imahna kumpul sadayana rakyat anu sakitu lobana. Waduh ieu pohara amat bingung ka mana ieu kinarilan eueuh kosong gitu. Saur Ki Abdul Basar tenang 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 insyaallah tenang tenang. Digugulung di panian reang anu manyengcerikan saware amak-amakan kacara jalma nu edan si mayit nalangsa ceurik ngaruruan maulah tarik ngucurkeun cai sing apik ulah arek matarik tarik. Tah barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar hayo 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 geura nepangan ama anjeun anjeun alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali. Teras kinarilan teh dilabah dinya dirangkul dicariuman dirupa-rupa anu akhirna kinarilan teh ngabukakeun riwayat kaayaan di jero kubur kapenak jeung si A si B kitu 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 jalana dulur-dulur kuring kapenak jeung bibi kauring bibi kuring teh ngurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun ku budak eta kalegaan eta si empang dikurilingan terus si horeng eta teh boga dosa akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan. Itu siksaan ti Allah. Tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong bijil ti imah digotong si mayit ceuriknya ngomong eling-eling dulur kabeh jaga karasa kumane cara kami pasti paeh ulah jongjon mah di dunya teh. Pirang-pirang jalma anu meunang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan. Ayeuna geus karasanan kudu ngator maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu getol mababacaan. Cek kinarilan teu meunang sombong hirup teu meunang adigung-adiguna teu meunang takabur kuring mendak jelema aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur dulur-dulur sing kade. Lugudur pasaranana geus bijil mati lamurna mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana. Ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede. Pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beuteungna eta mah gede sagede gunung. Gusti pohara eta beuteung nepi ka sagede gunung si horeng ngadaangan barang anu haram jeung sok nimbulkeun sirik pidi malah jelema eta sok tukang nuluh ka batur beuteungna gede sagede gunung. Barang geus datang ka kubur eureun dina mah pinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur. Ditampa dita urang teh ku batur. Pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimbulkeun kasombongan katakaburan keur hirup. barang parantos marana eta dina majaro lama reup ku padung reup ku lemah ngarasakeun mahanteu geunah. Kitu ku ayana salametna kinarilan tepa seorang pohara hiji banda nu ditasabkeun kana jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu-ilmu agama. Nu ngaruang geus baralik ngan tinggal mayit cunggelik eta mayit malarak lirik taya batur mah geus baralik. Barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan makrifat. Karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena. Pangeran maneh kasaha munabi maneh kasaha mun bisa jawab mokaha salamet teu meunang bahla. Kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emut urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot. Nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu beda ti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuheung ai beak bari jeung laku mah aya sampeureun. Maot ge leuheung ai bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat. Tapi lamun manusia maot teu bisa ibadah teu beramal persis es beak teu laku. Sakitu wae wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.